Your heart for takeaway. Yeah. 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 Your heart for takeaway. Your heart for takeaway. Yeah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tepangkeun, tepangkeun, wasta sim kuring Isma Rahimah. Wasta kuring Evita. Wasta sim kuring Dalpa. Sim kuring di kelas 11 MIPA 4. Wilujeng nyakseni. Maju ya. Ayeuna sim kuring ngawitan Bade mios ka Jogja, mugia dipasihan kasalamatan sareng acara. Amin. Jangan sadayana, urang di mana? Nuju di SR. Di rumah makan SR di tempat istirahat. Tempat istirahat. Oh, hujanan, guys. Selain anggota Ari Abi seperti hati Isma. Eh, mana? 자꾸 너밖에 안 보여. 마음이 너만 가리켜. 거짓말처럼 떨리는 이 기분. Ing di dieu nuju sareng rerencangan nuju Bakso, hujan-hujan, tukang bakso, mantap. Lila istirahat atas rengse, ayeuna bade ngalanjutkeun deui perjalanan. Mugia teu aya nu sakit, mugia salamet dugi ka tujuan. Amin. Lada, guys, lada. Aduh, enak pisan. Halo, teman. Ayeuna urang tos dugi di rumah makan orang hutan. Iba atos dugi di Jogja. Aduh, mau wajah Abi. Wilujeng enjing sadayana. Ayeuna arurang bade ngalaksanakeun mamenjing-enjing. Ayeuna arang aya di lokasi rumah makan orang hutan. Mirip Sareng sakelas. Hai. Aya Mang Adang oge. Mang Adang. Sareng heo suka hemo. Aduh, enggak. Alhamdulillah, ayeuna arang nuju sasarap enjing-enjing. Mana? Mana raos tah? Raos, raos pisan. Sadayana ayeuna arurang bade angkat ka Candi Borobudur. Nah, ayeuna teh tos sasarap enjing-enjing. Tuturkeun nya vlog arurang. 처음이야. 왜 이제야 나타난 거야. 기다려왔던 운명 같아. 내 전부를 다 걸 만큼 너무나 소중해. Alhamdulillah, ayeuna sim kuring sareng rerencangan tos dugi di Candi Borobudur. Candi Borobudur teh mangrupakeun salah anu gede. Salah sahiji tempat anu bersejarah, nyaeta anu diwangun ku Wangsa Sailendra. Ah, iya Jogja teh, astagfirullah. Nah, terus Candi Borobudur oge janten destinasi wisata kang di Jogja. Seueur turis oge nu. Siap. Mugia mugia arurang menak sareng turis supados nilaina plus plus. Dadah. 네가 웃는 게 좋아. 너처럼 빛날 꿈만 꾸게 더 아낌없이 사랑할 거야. 좋아 사소한 다툼 that's not a problem. 모든 시작은 서툴고 어설퍼도 오히려 난 강해져. Yeah. 사랑은 원래 없어. Yeah. 진심인지 아닌지 재는 건 구속이 아무런 안 돼. 이건 떠났던 조절이. Jadi ayeuna urang tos masuk ke kawasan Candi Borobudur. Tadi sateuacan masuk ka dieu aya pengecekan heula kusabab peraturan ketat kumargi kitu. Hayu. tonton video urang. Nuhun, hayu go. Hai. Ayeuna urang ngalanjut perjalanan ka Candi Borobudur tadi atas fotoan. Fotoan sareng Rerencangan. Sareng guru-guru sadayana. Ah, belum. Ih, say hi, say hi. Say hi. Halo. Yeah. Gitu. Dapat nilai plus dong. Hey, excuse me. Excuse me. 늦은 밤 Excuse me. 술에 취한 네 목소리 뭔가 슬픈 일이 있었나 봐. Rerencangan sadayana, ieu Candi Borobudur. Alhamdulillah tadi pernah ketemu sareng turis. Tapi turisnya kok enggak ka ditu. Turisna nuju ieu sapertosna mah kumargi disungkeun kanggo vlog teh alim. Sanes alim, Sanes saleos. Muhun janten janten bade bade nganalisis pangintennya. Nah, ieu Candi Borobudur, candi anu dibangun ku salah sahiji wangsa nyata wangsa Sailendra. Nah, bangunanna sapertos kieu. Anu di Wow, aya gede. Aya nami-nami tempat sejarah Arca, Arca. Arca, terus teh Punden-berundang. Terus deui ya. Pokoknya seueur ieu. Tuturkeun wae vlog urang terang. Peribadatan. Ya. Yes. Oke. Can you say in Indonesian language about hey, kumaha daramang? Kumaha daramang? You say Kumaha daramang? Kumaha daramang? Kumaha daramang? Thank you. Kumaha daramang? What does it mean? Ah, Sunda. Ah, Iya, Jab Bandung. Ah, you're from Bandung. Yes. Where Bandung? Study to for school. Yeah, but where in Bandung? Majalaya. Majalaya. Ah, Majalaya. Ah, them. Iya. Okay. Can you give the reason why you come to here? Because it is a world wonder. It's famous. Yes. For me, it's too many people here. It's but yeah. Oh, you like Indonesia? Why? Where you live in Indonesia? In Bandung. Bandung. Oh. Ternyata. In Ciumbuleuit. One more, yeah. One more, One more question. Kumaha daramang lagi? Kumaha daramang? Yeah, thank you. Thank you. Alhamdulillah, tos ngevlog di tempat di Borobudurna. Ayeuna urang bade menuju ka lapak ternyata. Urang bade. Ayo nonton terus vlog urang. 라도 너의 곁에 빈자리가 나면 날 봐주겠니? 멀어지는 손 네가 잡아준다면 세상 눈부실 텐데. Pendak deui sareng arurang. Ayeuna urang tos dugi di Tlogo Putri. Di Tlogo Putri. Urang bade ngalaksanakeun kegiatan selanjutnya nyaeta bade naik jeep. Naik jeep ka Lapak Batur. Lapak Batur. Mantap. Tadi tos netepan sholat Jumat sareng tos sholat oge istri-istrina. Ayeuna bade ngalanjutkeun kegiatan anu salajengna nyaeta naik jeep. Insya Allah nya arurang tiasa ngasut video, upami henteu hapunten kumargi perjalanan kitu ning. Rada curam. Rada kitu ning, kitu ning, Ya, kitu. Seperti Nya, jalan jalan cinta berliku-liku. Dadah. Jadi aya jeepna. Aya jeepna seueur pisan kanggo persiapan sa Semaja angkatan 37. Tong hilap tonton terus ya. Vlogna. Subret nya. Deui sareng sim kuring. Ayeuna sim kuring nuju di mana? Di Galeri Sartuaji. Ah, lila. You could beat the world, you could beat the war. You could talk to God, go banging on his door. You can throw your hands up, you can beat the the clock. Galeri Saduarji, Galeri Saduarji teh nyaeta mangrupakeun bumi anu silas Almarhum Saduarji. Gunung Merapi anu waktos Tradisional. Tradisional mas tidak henteu ngahilangkeun nilai-nilai sejarah. Salah sahiji monum wayang kan? Bener? Batara Bayu. Wayang Batara Bayu. Jelas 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 nah, siap. Hayu ayeuna urang tingali ka dalemna. Country, do it for your name, 'cause there's gonna be a day when you're standing in the Hall of Fame. Ieu merupakan salah sahiji tempat bersejarah, nyaeta tempat di mana peninggalan-peninggalan anu aya tilas bencana alam biasa ditinggal oge buktos-buktos bencana alamna di palih dieu. Iya ge salah sahiji salah bisa disebut kerajaan paninggalan Sarasa Sarasodarji bin bin Abi abi Malusin. Nih. It's 100 degrees, why you feeling down? What's the problem? We just here to be free, it don't feel like the something. Bump into the radio with the air so cold as the moonlight glows. No, we don't give a fuck, we ain't gotta change a thing no more. Fuck it, we gon' do it 'cause we want to. Days pass by and now we playing by our own rules. Chase Tennessee with a kiss and that's some great view. Dancing in the parking lot, jamming to some old school. We the kings of the city. All the lights look pretty. We bad boys like Diddy. Halo sadayana rerencangan, ayeuna sim kuring sareng rerencangan nuju aya di Batu Alien atau Yeay, Alien Batu Stone. Alien. Kacana kan punten, hapunten. So kayak di tempatnya lumayan. Oh iya guys. Iya guys. Iya guys, gede game nih agung nih. Ya Allah. 86 kita sudah sampai di mana ini teh? Nah, itu mah. Ih, Kumaha daramang. Kasadayana daramang. Palawargi. Ayo. Ayo, ayo. Benar. Hey, yeah. Oh, she looks so good when the sun's up. But I love all the shit we do when the sun's down. Play around. All you hear is bad sounds. Turning up the music when we get a little too loud. Turn around and smile. Oh, she got the pearly white. So she bout to suck me dry. I need me some Pedialyte. We gon' take it slow. Hit it while she on the phone. Said she wants some more. Keep it on the low, low. Hey. Alhamdulillah, tos rekse di lapangan lah. Ditemani oleh Bapak, Bapak. Bapak, terima kasih. Bapak, hatur nuhun. Luar biasa. Luar biasa. Sae pisan. Moonlight glows. No, we don't give a fuck. We ain't gotta change a thing no more. Rerencangan sadayana, arang tos aya dugi hotel ieu. Abi nuju beberes. Cik, tos check in. Check in bade ayeuna bade ameng ka Malioboro. Ka Malioboro. Teras tuturkeun vlog arurangnya supados nikmat raos nontonna. Tong di skip rerencangan. Dadah. Wilujeng wengi sadayana. Ayeuna urang tos dugi di Malioboro. Bade kerajaan Ya rerencangan. Jogja pisan. Rerencangan sadaya, ayeuna abdi tos nyampe di kedai Oseng. Ya Allah ya, perjalanan ka dieu Like we don't care. Aduh, bener-bener Have so much fun Papa. now. Got somebody here might be the one now. If you're not ready to go home, can I get a hell no? Cause we're gonna go all night till we see the sunlight, alright. So la da di da di, we like to party, dancing you and me, doing whatever. Enjing sadayana. Ayeuna arurang tos bade check out di hotel. Tingali kamar arurang. Babon pisan soalna tadi aya tamu ti heuy. Perang bantal. Riweuh pisan ngacak-ngacak kamar tingali arurang tos packing, tos siap tinggal check out. Bade angkat ka Dewata, Dewalik, De Arca, Pantai Jetis, Jogja Aeroso, pokoknya mah masih seueur anu rame-rame di ditu. Tonton terusnya. Dadah. To my homegirls just tryna live it up, shaking it like they can't get enough. Remember, only God can judge us. Forget the haters, cause somebody loves ya. Memories made till the night's through, surrounded by the ones who love you. We all so turned up here, getting turned up, yeah. So Aduh, sampai siang sadayana. Ayeuna urang nuju aya di Demata, nyaeta tujuan kahiji ka De Arca. De Arca. Da ieu teh nyaeta museumnya. Muhun. Salah sahiji museum-museum aya di Jogja. Can't you see it's we who own the night? Can't you see it's we who about that life? And we can't stop, and we won't stop. We run things, so run we. Don't take nothing from nobody. Yeah, yeah. It's our party, we can do what we want to. It's our house, we can love who we want to. It's our song, we can sing if we want to. It's my mouth, I can say what I want. Beres ka Demata, ayeuna arurang bade neruskan perjalanan ka Dewali. Tadi di Demata rame pisan, seueur patung-patung anu bersejarah. Ibu. Aya Albert Einstein. Sukses ya. Ibu, say hello buat vlog Ibu. Ibu. Can't you see it's we who own the night? Who about that life? And we can't stop, and we won't stop. Halo sadayana. Arurang ayeuna tos bade ka tempat terakhir nyaeta De Arca tempat De Arca, De Arca katiga pokoknya nama. Sepatuna enak. Ayeuna arurang nuju di Jogja Aeroso. I'm gonna give you my heart. Rerencangan sadaya arurang katinggalan ku Isma. Isma di mana? Ih. Rejang santan. Rerencangan sadaya. Ada di jalanan Bade ka pantai. Heeh, di dieu seueur jajan terus teh. Duaan. Minum-minuman, Acu, kartu. Terus teh aksesoris oge seueur. Tapi toki, tapi Kanggo toki. oleh-oleh terakhir. Ya. Pantainya lumayan rada jauh di pintu masuk. Nya. Jadi anu kedah apa heula? Apa deui? Tapi itu sejauh oseng mercon. It's been a long day without you, my friend. And I'll tell you all about it when I see you again. We've come a long way from where Alhamdulillah ayeuna arurang sadayana tos dugi di Majalaya. Atos rengse. Rame pisan. Kecil, setrika kecil. Rame, tapi seru. Semoga dapat alhamdulillah terus dugi ka Majalaya dina kaayaan sehat. Tapi suantena ieu rada Serak-serak. Dadah. Dadah. Oh, I'll tell you all about it when I see you.